Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi YouTube dina channel Mandina Mara. Kumaha wargi sadayana dan ramang dengan ieu nya pamugi bae sarehatnya wargi. Mang sering naruskeun kasehatannya nya. Bae urang mah mang dina mah miharep ka wargi sadayana. Anu biasa sok ngadangkeun dongeng dina channel Mandina Mara. Sing sarehatnya sehat jasmanina atuh sehat rohanina. Digambilkeun rezekina oge ditebihkeun balaina aya dina lindungan atau napi panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Urang bisa didoakeun warginya anu teu daramang sing enggal-enggal damang sapertos bihara-bihari deui nya. Sehat jasmanina sehat rohanina teh. Tah wargi anu nuju ngantos dongeng Sunda dina judul ngadu teluh wargi dinten ieu bagian ke-40 dina bagian anu ke-38 urang masih nyariskeun parid anu sareng istri teh tah tanapi si tetehnya tah harita nuju ngobrol saatosna anjeunna aya siluman teh anu harita tobat-tobatan siluman teh teu kiat kitulah ngarawanan kana ilmu parid ya. Tah kumaha lajengna ieu wargi carita bangga uli jeung ngadamkeun wae tang-tang landung pang bebrahmana. Barang harita jerut si teteh jeung parid kaget manehna lantaran di luar teh jadi caang ayeuna mah wargi. Ngan teu ari ngebrak cara ti beurang mah tapi cukup keur negeskeun hiji-hijina barang. Uluh itu kuda saha alah aya kareta di pasi nu tumpakna teh si buta gejul teh urang podarane kudana ayeuna mah ceuk parid ka si teteh. Ulah bisi ngamak engke si teteh teu satujueun ulah sieun da moal matakna naon gu kudu diwarah eta teh supaya teu datang di ka dieu tuh nyumput atuh di ditu tuh abdi rek ngarusak kareta ieu ceuk parid bari nunjuk ka deket warung. Si teteh harita nurut berlumpat muru ka bibir warung terus nangtung bari melong ka parid. Sedengkeun parid harita ngadeukeutan kana kareta nu cicing ngadagoan dununganana. Nya barang serta kudana oge harita katingali aya opat eta kareta teh. Jeung bodas sungkul mani aralus jeung lintuh sarta lempai. Parid geus deukeut datangna tukangeun kareta. Memang ngarusak harita dialak ilik heula kataji da eta kareta teh alus geuningan. Jadi manehna ge can kungsi manggi di tempat anu sejen mah. Hei, lamun lain kareta siluman payu saanu ieu. Ngan hanya akal kareta jurig ieu. Dirusak sia waingan. Ceuk parid terus harita ngaliwan ka pinggireun kareta. Gogna kalan gelindingna arek dilaan. Tapi teh telah hese geuningan da teu boga alat teh. Parid teh eleh aka dina saku baju aya kayu api terus neangan suluh jeung dangdaunan garing. Bru-bru di jero kareta. Geus loba mah teu buru-buru disundut nu ratret heula breh aya tambang paranti moe pakean. Terus dilaan dipake ngaringkus suku kuda. Opat kuda ditalian ku tambang ngan henteu ari ditarikung mah. Pokona mah ditalian leh mun kuda lumpat pasti kana ti kuda wetna. Geus kitu wargi kakara ngabijilikeun kayu api harita. Gur seuneu teh hurung dipake ngaduruk kareta. Seuneu bikilila harita beuki gede. Katambah-tambah datang angin atuh maning nyeok sora seuneu teh. Karasa panas ku kuda serta disarada ting hanium ting jaraung ka luhur ari suku ditalian atuh ting kunupruk nu hiji hudang deui anu sejen namru atuh jadi kabuntang banting kareta teh. Deregdeg maju reg eureun. Udana namru nu sejen maju anu namru kagusur kitu jeung kitu bae sababaraha kali. Ari karetana geus kaduruk sabagian, hateupna geus nyangeyeng, da tihangna kabeuleum geus tutung. Guru tu kareta ninggalkeun pakarangan, seuneu ngabebelah hurung,
tapi tekung selila tekung si jauh buru kuda nate nambruk dua anu dua ngajol berat tambang anu ngaring suku na pegat kuda tengah hiem terus kaburusan dua-dua ngabelecet balik ka nagarana. Anu dua deui harita kokosehan serta abrug-abrugan lantaran karasa panas da kareta beuki ngabebelak kaduruk nya atuh lila-lila mah tambang anu nalian suku kareta teh tah bukten anu nalian suku kuda kareta teh pegat beretak belesat kuda kabur akhirna opatanana henteu nyesa kabege lumpat ninggalkeun eta kareta. Ari kareta na harita nambru seuneu ngabebelah hurung parid seuri nanjok kitu mah atena ngarasa sugema keun puas ya moal bisaeun mantog tah si buta gejul teh jeung dina mantogna ge moal daekeun di ka dieu tah ceuk parid bari nulak cangkeng pipiri mah terenjeng si teteh nyampeurkeun haheho bakat ku capek jeung reuas datang terus muntang kana leungeun parid pok nyarita nu bogana moal ngamek ieu teh ayi moal ngamek lah keun lah antep lesina kapokeun supaya ulah ka dieu deui pokona mah ceuk parid tenang pisan nya kajeun lah tak kudu kitu siluman gejul mah tapi siluman mah asana teh henteu salah manehna moal datang lamun teu diondang moal wawuh lamun teu dipunjung nu kitu teh mah salah kita teh we eta mah ya bener kitu jadi cumah beunghar ge ari harta banda ti siluman mah jadi moal matak jadi mangpaat manusia mah ulah munjung muja ka siluman dunyana ngan cukup keur di dunya unggul moal matak mangpaat di akhirat jeung di harta injeman teh matak rugi jaga di akhir bakal ditagih eta teh ceuk parid harita ka si teteh ida nya boro-boro jaga atuh ayeuna ge teu bebas ngagunakeun itu tuh ulang mah ulah nya pokona mah jeung deui pokona matak jengkel makat jengkel matak jengkean ceuk abdi mah beunghar ge teu bisa make mah nya cuma we nu aya apaan kitu apaan keur kitu boro-boro riug-riug imah teh pating narekot nya puguh parid jeung si teteh teh leuwas terus harita teh manehna lumpatan serta ajauhan imah da bisi runtuh teh barang geus jauh boro-boro panto tepas teh harita rusak wargi amburadul kawas anu aya nu najong tarojol si buta bijil bari humarurung sarta adu-aduhan matana panas digisik kala beuki peurih teu digisik dijeretotan jeung ateul deui atuh bari gagauran teh leumpang sagala dinupak kursi ancur meja meulah panto harita burak-barik jero turun kana golodog boromot golodog teh ancur si buta ti jalikeun bruk labuh da matana teu nenjok aduh tobat sia teh kunaon sia santama awas sia rasakeun wawales ti aing sia teh licik ulah ngajar ka hayang sia ku aing geus dicumponan tapi naha ka aing berkhianat sia rasakeun wawales ti aing tobat aduh tobat panas eta buta teh gegerungan bari ngancam ka santama ku si teteh kadengieun pisan atuh ayeuna maka nyahoan Rusia salakina teh serta percaya kana omongan tetanggana yen santama mah munjung cenah eueuh geuning nyaan salaki teteh teh munjung ka buta kumaha ari kitu na aya jelema bodo-bodo teuing na senang boga harta pamere ti siluman mun nyaho ti bareto mah rek minta diserahkeun tuman teuing ceuk si teteh nyaritana bari jeung nafsu ambek ka salakina ulah kitu teh keun wae da geus elingan we kitu anggur mah ulah dilawan teu bener hade goreng ge caro ge teteh eta teh ceuk parid mepelingan wah anak teteh ge paeh teh diwadalkeun meureun tang teu omongan batur bener
tak buta ieu anu ngahakanana ieu. Aduh, lamun wani mah ditakol tahuluna. Cik eta awewe bari berkat bakat ku gemes teh hayang mulangkeun ka nyeri. Aduh, punten warginya. Tapi boro-boro wani nakol manehna teh. Da ku nenjori nanti ring kewikna oge geus ngalapar tuur. Komo lamun ngadenge sorana anu ngagerem handaruban matak murag jantung matak sawan kolot. Malah harita si buta teh aburg-aburgaan matana teu bisa nenjo digisik perih teu digisik ateul mani renyem deui. Atuh ambek-ambekan bae cokorna ge gegeblig jagat asa inggeng. Parid jeung si teteh nenjokeun bae laku lampahna. Parid seuri sabab aya nya asalugina hate manehna. Baretong manehna kungsi dialungkeun ti jero guha kaluar. Ayeuna bisa males ku cara kitu manehna teh. Parid ngarasa yakin jeung percaya ka dirina yen eta buta teh buta ti gunung nu aya di sisi laut kidul teh. Puas ya. Pek rasakeun sia. Ceuk Parid harita bari mencerong. Nya keur kitu pardug harita aya haseup ti ipis. Muih ngurilingan eta buta. Bikrila beki kandel nu akhirna jirim buta teh kaciri, nu kaciri ku Parid ngan gulungan haseup bodas anu muih. Hiuk aya angin ngagelembung harita. Malah mari ngaguruh lir hujan silantang. Cunggung anjing babaung sada koreak pating koreak. Sora buta harita gegerungan kadenge keneh. Hiuk angin beki tarik kalayang gulungan haseup teh kaluhur kabawa ku angin teh. Atuh gerung seor sada angin ngaguruh di langit. Mata keung jeung geuman. Bulinyai kilat geleger sora gelap geludung pasusul-susul kawas rek hujan gede. Parid jeung si teteh wargi harita calohok bengong. Kaget nenjo pangabisa si buta teh beterubah jadi haseup geuning. Sarta geus di luhur mangiles teuing ka mana. Jalila-lila mah harita teh jempe kaayaan barik di kawas tadi nu kadenge teh ukur sora-sora sasatoan leutik. Anu biasa disada peuting teh nyatana kaya ningjangkrik beunceuk cari cangkas jeung simet gadung teh. Renga Parid harita narik napas jero asa lugina hatena teh. Manehna asa unggul perang geus bisa ngusir siluman buta anu ngaranjah ka jero imah. Si teteh ngahuleung miraga meneng ngabayangkeun kajadian bieu tah asa dina impian. Teh, ieu urang ka bumi aman ayeuna mah. Moal aya nanaon. Ceuk Parid ngajak ka jero imah sabab di luar mah tiis ku angin peuting. Jeung deui daerah eta mah boro-boro peuting burang ge kacida tiisna kawantu di pagunungan teh. Ari sia teh wargi teu loba omong tapi nurut teh kana pangajak Parid. Limpang rada baluweung keneh asa nincak asa henteu jeung anjog harita kana golodog. Eserek unggah da golodogna ancur ditincak ku buta teh. Parid kapaksa mancat ti heula si teteh dituyun bus harita ka jero. Barang bus ka tengah imah parabot ngayang beuling paburan tak gelas jeung piring oge paripus. Malah kursi jeung meja patulaya loba anu parotong. Si teteh harita nangtung ngajengjen jiga arca. Panon mencerong kana parabot anu ayang-ayangan. Atuh di imah teh kawas di kudang wae. Hampura teh pagawean abdi ngabuahkeun anu kieu, ngadatangkeun korban harta. Ngan abdi yakin eta buta teh moal datang deui sarta moal ngaganggu deui ka teteh. Teteh bisa hidup wajar teu dikungkung ku siluman. Ceuk Parid manehna surti hate pribumi pasti handeueul sabab parabot imah loba nu rusak. Keun wae ai teteh mah teu lebar ku parabot. Lebar sate ku awak jeung nyawa. Teteh teu ridho lamun kudu jadi wadal siluman. Jadikeun barang mah teu jadi masalah. Bisa diteangan deui. Loba keur pigantieunana. Pan ari nyawa mangan hiji-hijina.
teu aya anu ngajual. Jeung deui cuma loba banda ge ari teu bisa dipake mah. Sabab teteh loba baju tapi rek dipake teh sok dicarek. Majarkeun teh ulah kikituan. Sabab lain urang, lain nu urang. Rek make duit ulah royal bisi beak. Pokona mah hayang nanaon ge hese. Dahar ge karo uyah teh lain bohong. Kitu cenah wargi ceuk si teteh bari bapatah. Wargi anu mikaresepna dongeng Sunda dina channel Mang Dina Mar dina YouTube-nya wargi. Tang-tang istirahat nu ngadongeng. Jadi ka wargi sadayana nya sok sanaos mangdepikeun ieu dongeng. Nya tiasa naon teh kitu ngajantenkeun landong pangbarahmana oge mulungan atuh ieu carios anu saena oge nebihan anu aweuna nya wargi. Geuning urang mana gumelar di alam dunya. Nah kitu wargi sadayana nya dongeng ge aya anu papatah saena aya nu aweuna nya ulah diturutan nu aweuna mah nu saena nu kedah diturutan mah gitu wargi. Tah atuh kumaha lajengna carita wargi bangga ka wargi sadaya bawa istri pameget nu anu sepuhna nu caket nu tebina nu masih ngadongkeun ieu dongeng Sunda urang lajengkeun wargi carios ngadu teluh karangan kilik sabagian anu ka 40. Namun sakali dia hapunten ka warginya rada ieu seratna teh seratan rada burem tos selami teuing gitu. Janten seratan sakumang-kumang diuningakeun bade sami sareng warna buku gitu. Angga urang lajengkeun. Nya nuhun ari kahartos mah numawi sanesna mah abdi ge alim nedak di dieu. Tadi ge teu sareme-reme acan. Dengan abdi ngadadak lilinieun rek nyokot dahareun teh. Ai mah hebat. Orang lain jalmi samanea. Paingan atuh hate teh ujug-ujug wani hayang nyimpangkeun ai. Da percaya yen ai mah jelema hade tur eusi. Sanyana katuangan disuguhkeun teh geus disayagikeun eta teh ku akangna. Kitu kenyuguhan sema saha we nu datang. Teteh ge teu wani ngadahar dan curiga. Loba kasieun. Biasana mah dahar teh ukur jeung lauk asin. Ayeuna mah make aya endog sagala rupa. Eta teh salaki teteh anu meuli. Keun keur ka bibi keur ngabibi tak meureun eta mah nya teh ceuk Parid. Tangtos kana kituna kumaha tuh ayeuna? Ena urang leureuk we lah. Sawius parabot mantep heula abdi tetep ieu jeung capek keneh rasaan teh. Hayang leureuk abdi teh. Ceuk Parid bari gek diuk dina palupuh sila tutug tumaninah nakaran. Hayana ku teteh digawekeun nya. Pek leureusing merenah. Teteh terek ngeureuy beberes sarupa-sarupaeun. Utama nama ieu beling ieu. Ceuk si teteh bari terus ngumpulkeun beling kalawan hati-hati pisan bisi raheut. Wargi sadayana harita peuting beki jempling malam magis nincak kana puncakna peuting. Atuh hawa beuki tiis. Angin litik ting saleket di tepas hareup da pantona rusak teh. Parid cici ngajentul teu hayang ngeun sare najan capek ge. Si teteh digawe sorangan, beberes sakadugana teu ngomong teu loba carita. Hatena oge sugema najan banda rusak ge da ayeuna mah geus boga kapastian. Yen salakina teh nyaan munjung lain tuturkeuneun boga salaki muja ka siluman mah kitu ceuk pikiran si teteh. Teu karasa wargi waktu teh terus nyarelek ngong hayam jago kongkorongo dandakeun yen peuting geus ngagayu ka subuh. Terek kaganti ku beurang. Nya satuluyna mah fajar hibar sumirat ti tebeh wetan nyingraikeun dalang sepeuting. Atuh manuk oge recet di sarada di jalan geus kadenge sora mobil tinggarung jalan ka kota hirup deui. Akhirna berai harita teh beurang. Ai bilih bade silam tu aya cai haneuk. Teteh geus naheur. Ceuk nu boga imah meratikeun pisan ka Parid. Nuhun teh
Ari aya cai handit mah bade ka cai atuh. Ceuk Parid tuluy muru ka cai bari ngajingjing si panas sa ember keur nyampuran cai di kamar mandi. Ari si teteh tuluy harita teh popolah nyangu nyen dengan sangu ninyuci kopi disayagikeun di warung henteu di imah. Geus kitu Parid ge tuluy ka warung ngajentul dina kursi panjang bari lalajo mobil anu lalar liwat. Ieu mah rezeki teteh pribadi. Ulah teh dituang. Da asana mah halal henteu matak jadi kasakit. Tarimakeun ka nyaah tetehnya. Minangka pamulang tarima kana jasa-jasa ayi anu sakitu ageung mah. Ceuk si teteh bari nundaci kopi dina bangku. Mangga ditampi pisan teh. Ceuk Parindra gamang harita leungeunna kana gelas si kopi panas. Nyaan leungeunna hampang ayeuna mah. Henteu aya nu halangan. Seruput Parid teh nginum ci kopi. Karasana handit mah paiti koro. Nikmat karasana asa seger jeung nambahan tanaga. Bari nginum kopi teh diajak ngobrol ku pribumi harita mah geus teu asa-asa. Lancar kawas adi jeung lanceuk. Atuh Parid harita terang-terangan saenyana mamanehna teh keur ngalalana keur neangan guru malah sakalian nanyakeun ka si teteh. Manawi uninga teh di mana bumina ajengan Nurfalah? Ajengan Nurfalah mah teu terang teteh ge duka di mana. Seueur ari ajengan teh mah da kapiwa teteh ge jadi ajengan ngan teh sohor kawas batur da teu muka pasantren. Ceuk si teteh dari anaker. Dupi Kiai Parasanta di mana? Pura Sunta maksud teh. Tak upami Kiai Pura Sunta mah gampil. Teteh kenal sareng putrana anu calikna di Cigeunang. Yu urang ka ditu ayeuna tuh. Urang taroskeun lah ka putrana da ari Mama Kiai mah teu di Cigeunang duka di mana. Teteh gen teu terang. Kitu tembal pribumi dari enaker nyapuguh Parid teh bungaheun pisan lantaran di teangan tareka panggih. Nuhun atuh ari kitu mah teh. Tapi nah moal ngarepotkeun ka teteh ya. Mangkaning nuju ngawarung ya teh. Bade saha nu nungguan. Ah teu kudu bingung tutup we warung mah. Barina ge warung siluman ieu mah meureun. Da teu pati payu sanyana mah. Tapi aneh. Duit Kang Santama teh loba wae. Oh kitu nya mangga atuh. Ari teu kaambotan mah. Kita teh rek beberes heula. Nya satuluyna mah wargi eta awewe teh beberes heula di imahna. Barang-barang nu perlu disimpenan diperenahkeun dina lomari. Ari barang sajian mah harita diantep bae sinangayang da ceuk pikirnakeun bae da aya nu maling oge da puguh banda siluman teh anu teu bisa digunakeun ku manehna. Nya tekung selila wargi duanana geus saged deui bari beral miang. Atuh geus tarap timah beral bae miang ngajugjug ka Cigeunang teh. Parid atoheun aya nu jajab teh. Geus teu kudu tatanya deui kari ngajugjug ka imahna. Cag ayeuna urang tunda heula lalampahan Parid nu aya di setengahing perjalanan. Anu dianteur ku nu boga warung teh ka hareup ka sampeur deui. Wargi sadayana ayeuna urang malikan heula ka tukang. Harita teh peuting keur meujeunna jempling. Tapi di jalan raya antara Cianjur Bogor anu ngaliwatan puncak jalan teh rame keneh ku kendaraan anu talar liwat. Harita puncak pas geus kaliwatan aya pick up pinuh ku sayuran kayaning seledri, bawang daun, lobak jeung wortel. Ngaberung nurugtug mudun muru ka kota Jakarta rek yang sayuran ka pasar induk. Supir jongjon ngajalankeun kendaraanana. Gigireunana aya nu nyarande bangun tenang. Teu sare tapi teu ngomong-ngomong, panonna oge meletet nenju jalan ka hareup nu kasembrot ku lampu mobil. Leo ka kenca, leo ka katuhu, jalan mudun pungkal pengkol. Lampu mobil harita anu batur oge ting salebrot deui. Sakapeung matak serab.
Sabab nyorot kana beungeut sakabung poe kendaraan sejen jempling. Kang, bade dicana ka mana ieu sayur teh? Ka Kramat Jati atau napi ka mana ieu? Ceuk supir mimiti ngajak ngobrol. Hitung-hitung nyinglarkeun tunduh nu geus karasa narajang panon. Ka Kramat Jati we lah. Jadi dinya nusa anu pesena oge lah. Teu kudu hese lantaran karinuna duitna kari nyokot ngana mu datang kadinya peuting keneh kapaksa kudu nungguan nepikeun kadatangna. Cenah ceuk anu diuk gigireun supir nu tayalian Iwati Santama teh nyata anu usahana kana sayuran dijualan di kota gede. Sumang ngantosan mah teu aya wagelanana Kang eta mah. Ngan ieu rada tunduh teh aduh aku naonnya. Tara-tara ti sasarina geuning ieu teh. Aduh, kumaha mun reuheul atuh sakedeung malat ka dituna Kang. Cik supir terang-terangan yen manehna ngarasa tunduh. Asa beda jeung biasa. Lah make jeung tunduh sagala. Kaos lain manukna wae. Mun kitu nu kakara pantes. Maneh mah geus tuman lain eta teh. Cik Santama bangun anu teu percayaeun. Leres ari tuman teh mah Kang, tapi bangi kamari teu monok pisan. Sabab bangsul ti Cirebon abdi teh nya lauk asin pesenan babahek. Kitu ceuk supir. Nya teu nanaon rek eureula mah. Tapi ulah di dieu lah. Iris engke lah di Ciawi lah. Sekalian di warung ngara akang bisa nginum si kopi. Paksakeun saeutik lima lah. Kitu ceuk Santama. Mangga atuh. Tembal supir hatina rada keuheuleun. Santama teh sabab sok mawakarep sorangan. Jadi teu beunang dibawa badami manehna mah. Tapi sok karasa hasilna sabab buruh sok gede beda ti batur. Mobil wargi harita terus ngadius. Jalan lempeng ngaberu, suara mesin harita ngaheang nembus poekna peuting. Jadi mun jalana pungkal pengkol awak rada dungdak dengdek sira Santama oge gulak-gilak. Ger kitu hiuk aya angin ngagelembug. Mobil asa berat majuna teu pati gancang. Tapi mesin ngagerung jiga di jalan nanjak. Supir ngarenjag rasa tunduh leungit, hatina deg-degan jantung ratug. Kang, aya naon ieu? Mobil asa berat kieu ieu. Ceuk supir bari ngoper gigi persneleng. Gaul mesin ngagerung tarik, hiuk aya angin nembak kana beungeut mobil, majuna mobil asa ngarandeg. Nah, mawa mobil teh kawas kakara wae euy. Sing bener atuh kumaha lamun babawaan bahe pan akang nu rugi meureun. Santama gegelendeng ka supir, samarukna nyupiranana teu bener. Ih, ari akang. Nya kudu kumaha nyupiran, Kang? Da anger unggal mawa mobil ge kieu. Puguh ieu nu aneh teh mobilna ieu teh. Jeung kunaon jadi waktosna wargi sadayana dinya kapan. Rupina dipungkas dicekapeun dugikeun ka dieu heula. Ieu dongeng Sunda nya wargi dina judul Ngadu Teluh karangan Kiliksa di Sumedang bagian anu ka-40 wargi. Sakali deui sok sanaos ieu mangrupikeun dongeng pamugi sing tiasa ngajantenkeun landung pangbeberahman atanapi landung nyalayakeun manah wargi. Atur nuhun kumang leuwih perhatosanana wargi sadayana. Wilujeng baturai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.